Eling-eling dulur kabeh, ibadah ulah campole. Berang peting ulah waleh, bisi naga buruk bae. Sabab urang bakal mati, nyawa dipundhut ku Gusti. Najan rajanya kerawati, teu bisa nyingkiran pati. Karasana keur sakarat, nyerina kaliwat-liwat, kana ibadah diliwat, tarang ngalakukeun sholat. Kaduhung liwat kalangkung, tara nyembah kayang agung. Sakarat nyeri kalangkung, jasadna teu beunang anggung. Urang bakal dilungsur ku sifat Ghafur. Malaikat nu ngalungsur, aduh abdi palalaur. Masya Allah matak gelar, di akhirat kabeh gelar. Tina pakuburan ngencar, karumpul di alam mahsyar. Ari ngaran mahsyar eta, palataran anu rata. Panasna waktu harita, panon poe 7 hasta. Henteu aya iyu-iyu, pikeun urang tempat nyuuh. Salawasna ge pakeu, ngupingkeun neraka ngaguru. Awak urang dirangsadan, henteu boga papakean. Gawe ngan lider-lideran, neangan anu nulungan. Tidinya tuluy digiring, sina nyorang cukang ramping. Seukeut alabatan pedang, lembut alabatan rambut. Dihandap seuneu ngagolak, legana mangimplik-amplak. Saheab ge awak asak, seueur anu tingkoceak. Kafir jeung fasik ngarongong, bener nabi teh teu bohong. Geuning ayeuna katembong, ngan urang anu bedegong. Bareto mah teu percaya, sugan teh ngan ukur beja. Ayeuna mah teu sulaya, pahala siksaan aya. Aduh indung, aduh bapa, kutan teh kieu rasana. Jadi jalma anu doraka,
kudu asup ka neraka. Elingkeun ieu pitutur ka sakabeh dulur-dulur, elingkeun siksaan kubur, urang teh ulah teu kabur.